Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca. Sok ah. Madep. Ulah hilap. Kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah gak aya guna sarang mangpaatna. Atuh sateuacan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Sumeren kana papasten biasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka memang karasa hesena ieu teh tuda tampolana nuker kitu mah nu kadenge jeung nu katenjo aya mangsana jadi bibit kasuit kasuat-suat jadi bahan panghudang kana lamunan tong boro dudi nu lebah nyaahna kacampuran ku rasa asmara dalah tatang jeung Sukarsih nungan saukur katalian kurasa mimitran. Rajin ayak nyereket takana hate. Nunyeit ngahudang kasuat-suat. Urang lajengken. Ah, tu gening mami jeng papi. Cek Sukarsih bareng ngaliuk kana nisan nu asup ka pekarangan. Ih, gening araya kene. Sugan teges arinit. Cuk Ibu Hasan sacatna unggah katepas. Teu acan walon tatang. Ku tante jeung ku om oge teu waleh ditempoan. Sugan bae parenggok pasangrok. Ngan nyaeta bet geuning waleh teu panggih. Cuk Ibu Hasan deui bari terus ngaleos ka jero. Kanca dangu. Pada magrib dudi tatang jeung Sukarsih geus geleser deui we mangkat kana piat. Maksud rek ngulincer neangan deui tarmilah. Sugan pareng aya lar pangpangna di tempat-tempat karamean. Bulan tumanggal sinarna mani bengras. Dina langit nu bersih ditabur ku bentang nu tingkaretip. Atuh kota Jakarta mani mabra mani cahaya. Bangun nu ngajurung kanu rek pelesir nundung kabingung. Nyeuhkeun ka sedih jeung ka susah di imah. Beca tinggeuleuyeung, mobil tinggeleser. Balawiri matak barieukeun. Atuh nu laleumpang oge teu kurang. Sawareh mungpung ngadon ngariung sakur lalajoaneun. Ngadon ngabebenjokeun maneh tina karudet hate. Tatang oge ngajalankeunana piat bangun terusuh gurung-gusuh. Tapi antare sambian barirar treret sugan pareng gok jeung nuker di teangan. Sakapeung reg eureun malah tuluy tarurun ngadon nyamperkeun riung-riung karamean. Bari panon teu waleh mureleng dipake neges-neges tangtung jeung ringkang nu di teangan. Teu kaop mireungeuh nu samar-samar. Hate ngalenyap angen dagdigdug. Bari suku ngajengkat ngajak ngadeukeutan. Anasrog semet haraneg. Kalamas kelemes, mindingan ka era,
atawa tamada menta dihampura. Petak kasamaran kitu teh teu kabehade panampana. Narajangka beneran kanu maranganana buraong galak timburu mah wungkul ngahudang Raja Wisuna. Cara pamuda gondrong nu marengan mojang. Killer panona geus galak tibarang jut dudi turun tina piat. Tina boga rasa panon mencerong aya karep ka mojang nu dibarenganana. Mana pohara ngejenghok kagetna. Barang sirintil pamuda gondrong nyamperkeun. Nanya dina kecap jeung basa nu teugeug garihal. Napa sih lu? Lihat-lihat aja. Emangnya lu mau sama tunangan gue? Cek si pemuda gondrong pepelekek. Oh, maaf aja bang. Cek dudi leleh. Maafin. Apa kiranya gue ini germo, wah? Si pemuda mani muncerang bengis. Maksudku bukan begitu bang. Tekebat dudi nyari tanah, kaburu ditempas manten. Ku si pemuda gondrong. Habis dikiranya ini lonte ye. Dengar dulu bang. Cek dudi bari darek-dek nyaritakeun maksudna nu sabenerna. Keur kitu, rob jalma ngadon ngarogrog. Lain misah ngan kawas nu resep ngalalajoanan. Atuh Tatang jeung Sukarsih oge buru-buru nyamperkeun kalawan maksud rek nengtremkeun kaayaan. Ulah pasal nu teu pira nepi ka matak ngahudang papaseaan. Puset, emangnya gue percaya sama omongan lu? Jeuk si pemuda gondrong neutreg bari leungeuna ngahayat rek narajang kana beungeut dudi. Ngan rikat dirawel ku Tatang ti tukang bari diparieuskeun. Atuh si pemuda gondrong mani nyengir. Ribut sih gampang, Bung. Tapi pikir dulu alasannya. Jeuk Tatang bari marieuskeun leungeun si pemuda gondrong. Ya abis emangnya dia salah. Perempuan baik-baik dikira lonte. Sampai gak enak. Cuk si pemuda gondrong nyengir tuh bisa obah. Tapi kan Bung harus juga terima alasan orang. Artinya jangan mau menang sendiri. Cuk Tatang bari darek-dek nyaritakeun maksud nusa benerna. Cara nugas didadarkeun ku Dodi. Udah deh ngaleh. Di tengah-tengah nungarogrog aya nuna malang. Kawasna nu ngarogrog lila-lila mah ngartieun kana alasan nu didadarkeun ku Dodi jeung Tatang. Nu matak tuluyna mah pada misah sarta si pemuda gondrong terus ngaleos bari kalamas kelemes jeung ngurutan leungeuna nu nyeri tapak diparieuskeun. Dah, ku aya-aya bae sesekelan teh. Jeung Tatang bari mukakeun patol mobil dituturkeun ku arunggahna Sukarsih jeung Dodi. Gerung-gerung geleser bae. Piat maju ninggalkeun eta tempat. Cacak mun teu karunya diwarah bener-bener teh. Sakikeur larieur teh. Ceuk Dodi bari naleukeum kana jok mobil. Ah, puguh gemesna mah dewek oge. Nanaon hartina ngayonan nu salah harti. Ceuk Tatang. Ongkoh. Kakaraku dipariskeun sakitu oge geuning. Geus teu bisa hoja. Udah asih oge mani milu keheul. Sukarsih ngejang ilek bari malik ngaret ka Dodi nu naleukeum tukangeunana. Nya saha nu teu rek milu keheul? Mana geuning saurang oge teh nu milu mang meunangkeun. Ceuk Dodi semu ngarahuh. Ini asa geus peuting pisan ieu teh. Ceuk Sukarsih. Ah, meureun bae da jalanna geus sepi. Kakara oge setengah sabelas. Walon Dodi ngilihkan karena ero jetangana. Kemana deui atuh? Jek Sukarsih deui. Ya aku mah itu bae Dodi. Kemana deui cenah urang teh euy? Jek Tatang. Penasaran dewek mah. Cing sugan ayeuna mah urang papai tempat-tempat nu sok dipake ngagoler ku anar-anar. Walon Dodi. Ah. Usok nu lain-lain ilaing mah. Piraku deui atuh ilah daek ngabalangsak-balangsak maneh. Ceuk Tatang. Ku sok kawas nu lieur ari laing. Ah, dasar bae Kang Dodi mah. Asa bong deui ngaron ka dalon-dalon oge ari nepi ka kitu mah. Teu
Asih mah teu yakin ari ilah kudu gular-guler di emper mah. Sukar sih na balang. Sugan. Kada saban panginepan geus kapapai bari teu kapanggih. Nya, tapi moal ari nepi ka kudu gular-guler di emper mah. Ngan duka mun parang aya nu haat ngampihan mah. Jeuk sukar sih. Ya tapi kan bae tang. Digugu teuing asih mah. Ceuk Dudi. Ayeuna mah coba we lah urang papai ka tempat-tempat pamonokan anak-anak. Sugan ieu mah bari teu nyaho mun manehna geus nekat tapi ka dinya. Tatang teu nembalan. Tapi bari ngabuleukeun kana pamenta Dudi nu hayang meakeun kapanasaran. Tapi najan mapai ka tempat-tempat panoroban anak-anak oge. Anger. Tar milah mah teu kapanggih. Nu puguh mah barang reg mobil eureun di Palebah Pasar Baru. Kalah dibagiakeun ku awewe nu kurang saeunan. Eh, panutan datang. Dah, na mobil alus geuning. Pokna bari nyampeurkeun kana mobil. Hay bet mawa maru geuning. Lah, kumane geulis. Tapi kan bae lah da make mobil. Aduh, panutan, ku nganya nyeri. Huy. Nu gelo teu kaup manyat. Cul anak, cul pamajikan. Teu sudi deuleu. Ari kudu dinyeri kitu mah. Awewe nu kurang saeundan teh terus ngabamblam bari cengar-cengir. Ah. Tatang mah ku eureun teh dilebah nu kieu atuh. Jeuk sukar sih. Geleser deui mobil maju bari disurahkan ku awewe nu kurang saeundan. Hoya. Samaruk aing rek panasnya. Teu deuleu. Terik panas, terik nyeri. Pina kadar rejeki hasil teu uni. Nyarita kitu teh bari malik ngalieu kalanjang nu ngelek baskom. Nujol ti pengkolan rek mentas jalan. Atuh rada ngaregog, ngaragoan kolot nu ngiringkeun anak. Hei dedeh. Nu nyusulna ka porotan. Kabogohna geus ngabiur mau batur tuh dina mobil nu ngadius. Hoya. Teu boga ka era. Dek tak masalah ki aing. Nu gelo poho ka aing. Moal oge dahekeun ka awewe sentad-sentud model kitu mah. Keun bae antep si Nurmi mah sina ngaco. Nu make ngaregog sagala da moal nanaon. Ceuk Biuti nu nyusul paneuri. Nam atuh bareng jeung Mangna tuh ari sieun mah. Ah, wiwi mah kawas nu kakara panggih bae. Yap, ka dieu dituturkeun ku Mang. Ceuk Mang Asnawi bari muntas jalan. Hei, dedeh. Aya kureus boga salaki ka aki-aki. Moal direbut. Salaki aing mah tuh dina mobil. Ceuk si Nurmi bari tuluy tetembangan. Lah, ku anus milik tuh. Tuh, mobil balik deui. Merendek nyamper ka aing. Duh, panutan, ya abdi sejangiring. Kanca dangu sadayana. Piat nu ditumpakan ku Dudi ngageleser balik deui. Bareng jeung geus mengkolna Wiwi ka jalan pintu air. Atuh lapur, teu diparengkeun bisa panggih. Nu diteangan geus nonggong bari teu luak lieuk. Atuh nu neangan anger leungiteun bari dirobeda ku kamelang. Beuki peuting, beuki sepi. Nu lalar liwat geus raat. Nu daragang geus karukud. Tutumpakan nu jalan geus ancal-ancalan. Nu kari ukur beca nu ngaliud di sisi gang. Di langit bentang mani baranang. Lir permata nu meunang ngawurkeun kana alketip buludru. Sinarna tingkaricep tingkartip. Bangun nu ngaricepan. Kanu masih keneh ngaleyang leungiteun kakasih. Asih peuting, mimiti ngahiur, mepes hawa nu ngelekep panas, urut berang, dirangsang bayeung yang. Thank you.
Kawas moa kapangi ari kaya kieu mah euy, Tang. Cek Dudi semua ngarahuh kawas nu cape. Pangih masih kudu ngan moal tereh-tereh. Gampang tuh dah euy. Tong boro-boro di Jakarta. Adalah di Bandung oge. Ari kudu neangan jalma saurang bari teu puguh alamat nama. Tetep we moal jogok. Mana jampena keun bae heula sabar. Biasa rigeus ngahaleangkeun lagu lawas teh. Baringgeus rek teu sabar kumaha atuh. Piraku sugan ari kudu saban imah diunggahan mah. Heeh, bet ku aya-aya bae atuh pikabingungan teh. Cek dewek oge. Di pikiran meunang, dipake bingung ulah. Nya. Kawasna teh nu teangan mah. Keraos-raos be nyegreknya Tang. Cek sukar sih. Ah, ku hayang tinggal panggih. Darek dipentong bae ku asih mah. Nya, Kang Dudi oge panada mah kitu. Sing genah, sing tumanina. Ngan eta bae ka hayang teh ulah bari pikamalangeun. Tah, lebah dieu. Kumaha teu rek matak bingungna. Nya pangpangna mah deh. Ras kanu jadi indungna. Nya kaharti ku dewek ge. Ngan ari palebah indungna mah. Kawas kumindeng oge ku ilaing dilongokan, rada kasombo. Tegas, moal asa leungiteun teuing ku anak. Ari tarmilah kitu da geus puguh aya di Jakarta. Ngan hese neanganana. Heeh, mana kudu kapangi oge. Cek Dudi keukeuh. Ari kapangih mah bakal. Geus pareng oge moal burung nembongan. Ari satungtung papadaku melendang keneh di ieu alam dunya mah. Mana ayeuna mah urang mulang bae heula geus penting. Keun. Isukan urang papai deui. Kanca dangu sadayana. Meunang saminggu Dudi jeung Tatang kukuli bekan di Jakarta neangan tarmilah. Tapi luput tepanggih. Teka papai di mana nganjerekna. Nu puguh mah, matak melang sararea. Atuh sukar sih jeung kolotna teu cicingeun, milu ribeuh, nalengteng ka ditu ka dieu. Kasebut nu wawuh mah, rek batur sakantor, rek nu misah kantor. Dipuntangan menta beja sugan parang boga tatangga, atawa batur sagawe awewe anyar. Bari sakalian ditataan, ngaran, rupa, dedeg jeung tanda-tandana. Geus puguh ka pihak nu wajib mah. Sasat pahasan jeung bojona nu ngalaporkeunana oge. Tapi luput keneh bae tacan manggih raratan. Ari lain ti Pa RT nu kungsi kadatangan jeung kapeutingan ku tarmilah téa mah. Malah ka Bandung Dudi kungsi ngahaja interlokal ka Subarna. Kadona nanyakeun bisi tarmilah geus miheulaan mulang. Ari jawabna nu ti Bandung oge ngarep-ngarep beja tinu mapai ka Jakarta. Atuh, keur Dudi mah ku kitu teh tambah bingung bae. Dunya ngadadak asa ngariut, harepan asa pondok ilang ambahan. Cacak mun taya tatang mah geus kumaha mah. Kana tuluy malaweung sagala pugag meureun Dudi teh tina sakitudilana nu diteangan lebeng teu kapapai. Aya basa mun nyeri ku awewe, ubarna kudu ku awewe. Tapi da ieu mah cenah. Lain nyeri kudinya nyeri. Tapi bingung ku lebengna bari lain maksud pikeun ngaraheutan kana hatena. Ngan wungkul ka jurung ku kayaan. Bari rumasa soranganana can bisa milu ngungkulan. Teu. Tarmilah mah teu nyieun nyeri atawa nganya nyeri. Nu puguh mah ngan saukur mundungan kaayaan. Bari teu nyieun codeka keur Dudi mah. Eta sababna nu matak Dudi keukeuh hayang bisa panggih. Keukeuh hayang neangan nepi ka jucungna. Dina perluna purun mun kudu marengan teu mulang di ka Bandung. Kulantaran yakin tarmilah bari stigin kana pasini. Moal ngolembar kagoda ku anu ti sisi ti gigir. Duh, jungjunan. Ieu Kang Dudi ngahaja mapai-mapai. Mustahil taya wirasat. Cek gerentes batin Dudi marengan cileukna panon dina jempling na peuting.
Lain naraon. Kang Dudi mah mapai-mapai dengan soteh ngan kabawa berat ku satiana. Kagiring ku yakin karena janjina. Kajaba. Mun Kang Dudi geus ngadenge garentes batin ilah sorangan. Yen lunta lantaran alatan ngewa ka Kang Dudi nyingkahan kadar keur nyuparkeun sagarupa carita. Lebah dieu mah geus moal bisa kumaha meureun Kang Dudi ge. Kang Dudi pasti ngoleseh tansah nandangan dewang tapak panigas pedang jungjunan. Tapi ari setungtung candi pentang ku jam paling panundung gerentes batin ilah mah. Kang Dudi teh moal waleh roroesan muntangan celakna bentang harepan. Bari yakin mustahil pangeran teu marengkeun. Duh jungjunan. Ongkoh bareto oge celak bentang nu nyaksi kana pasini. Pedah sareatna eta nu langgeng mencrang. Saksi mati tepi kapati. Ah. Mustahil. Ilah nepi ka teu inget. Apan harita urang geus paheut niat nyusun jenglengna hirup ka hareup. Ari ayeuna. Duh. Jungjunan. Teka sawang ngabulung-bung na jalan tempuhun teh. Mun kaya kia gebrai gambar na mah. Sabab gerkang Dudi mah tetep pincang mun lempang tanpa ilah mah. Ngoleang rega uge kosong molongpong. Te aji te esi nunyang sang ukur lewang na. Reperem jol impian. Itungan keur mapai-mapai neangan panutan. Ari breh sidik nyamperkeun tuluy ngahneng kawas nu asa-asa. Nyeh imut bari dirangkul ngagurinjal bari ngagebes. Bebacaan tuh euy. Ari rek sare teh. Basana bari terus ngarengkol deui. Ana disidik-sidik bari gigisik. Horeng tatang nu bareng sare saranjang. Atuh Dudi ngusap beungeut. Bari tuluy nyileuk teu sare deui kawawaas impian cikeneh. Ana cengkat bari ngilikan kana erloji nu aya dina luhur meja gigireun ranjang. Gening geus deukeut ka beurang. Jut turun tina ranjang, brai mukakeun pantok kamar lalaunan. Tuluy ngetayep ka tukang rek ngadon ka cai. Di dapur kasampak biuni keur nagenkeun seeng. Rada ngagebeg. Bari ngareret ka Dudi. Mana witeu sanes Aden? Pokna bari nyurugan seeng. Ari kitu kumaha, Bi? Jok Dudi. Henteu, Den. Eta bae bibi mah gegebegan keneh ku beja. Ganek bumi nu di pengkolan ge wayah kieu pisan di bekemna ku garong teh. Kutan. Paingan atuh maning ngagebeg. Ah, da bibi mah geus sadia ieu tulak. Meureun teh dipabuk mah tah beungeutna. Jeuk biuni bari nembongkeun tulak nu nanggeuh dina bilik panto. Caringcing bibi mah, Den. Ingetkeun hudang sok pangheulana. Asa can kadenge bedug subuhnya, Bi. Tadi teh bedug subuh mah. Atuh kaberangan meureun nyaring teh nya. Rupina sadayana wong ieu mah geuning juragan oge masih ngajempling keneh. Tuda pogot ku ngobrol. Duka nepi ka wayah kumaha peuting teh. Aeh Bi, cing pangnaheurkeun cai. Ieu sirah meni asa bari degkieu. Sugan longsong ku di pok-prok mah. Nyantosan bae, mualami oge saheng. Jep prepeh. Sedang di jalan geus mimiti kadenge recokna nular liwat jeung ting gurudugna sora kendaraan. Tandaning geus deket ka isuk. Jalma riab rek balang siar keur ngipayahan anak rabi. Brai Dudi mukakeun panto tukang. Hawa isuk nunurunkeun ibun mani nyecep asa nyarocoan kana awak.
Belah wetan sinar surya nu kakara medal ngempur hurung nyingraikeun dalang seberang. Angin reureuh dangdaunan teu aroyag bangun nu ngalulungkut atawa ngahneng dikekepan impian peuting. Cacak mun teu era ku panon poe nu geus moncorong kana hayang tuluy we peureum deui. Ongkoh kitu pikirna dudi oge sasat ngancik keneh dina impian peuting nu ngalangkang jadi lamunan bari teu karasa nikmatna. Nu puguh mah ukur diri asa beuki cuang cieung leungiteun katineung. Malah karasa hoream-na nuluykeun hirup oge. Ana geus batin ngancik dina gudawang kamelang kanu diteangan bari lebeng mah. Tudak karasa asa sorangan nu teu weleh dikukuntit ririwit batin teh. Bari nulian mah dangdeng ngahnang-ngahning. Cita-cita teu semet dina panyipta. Pasini henteu semet jadi dina ngimpi. Kaalaman dina nyata jeung karasa dina ayana. Mun cara jukut nu cipruk kurimis mah moal teu kitu ciprukna ku cipanon batin dudi oge atawa ngembeng ngagendang cara ci ibun nu nyangsang dina daun talus anak kagedag murubut marengan kasedih. Den ieu cai panas. Bi Uni ngagero ti dapur. Dudi nu keur jongjon ngangon lamunan mani ngagebeg asa kagebah tuluy malik bari ngalengkah nyamperkeun Bi Uni. Hiji-hiji Den. Cek Bi Uni nyarengeh seuri bari ngajingjing ember nu dieusi ku cai panas. Sok ditunda di kamar mandi. Naon Bi hiji-hiji teh? Cek Dudi bangun nu teu ngarti. Sumuhun ngagebag. Walon Bi Uni ngalonyeng bari asup di ka dapur. Kunaha atuhnya Bi? Cek Dudi bari asup ka kamar mandi. Kanca dangu sadayana. Panon poe geus beray-berayan nyinarekeun panasna. Tutumpakan geus mimiti balawiri ngendagkeun aweuhan karamean kota. Dudi kalawan ninggalkeun kamelang geus ngadius dina piat rek mulang deui ka Bandung. Nasaran euy Tang. Cik sakali deui sambian bari balik urang papai heula ka kota. Cek Dudi kawas nu keukeuh masih keneh panasaran. Tudak karasa beratna keur Dudi mah rek ninggalkeun Jakarta teh. Teu weleh asa boga tunda nu can kateang bari teu bisa kabawa atawa asa ganggarateun ku hanca nu can tamat. Ari waktu mani ngarurusuh hese diengkengkena. Dudi nu keur malaweung kebek lamunan rada ngajenghok bari ngalenyap. Pedah aya mojang nu ngajanteng sisi jalan bari ngulang-ngulang leungeuna ngadon nyetop piat nu keur nyemprung. Tatang rikat naker ngoper verseneleng jeung ngerem mobilna. Reg eureun persis hareupeun mojang nu ngajanteng. Nu nilik kana patut jeung tangtunganna mah. Kawasna sakurang-kurangna oge mahasiswi atawa sekretaris ti salah seji kantor. Boleh ikut, Bung. Vespa saya kebetulan mogok tuh. Pokna imut bari nunjuk kana Vespa nu ngabaguk di bengkel puntasin jalan. Ke kota kemana, Ses? Cek Tatang ngareret bari neuteup. Ke universitas. Walona. Oh, mau kuliah. Cek Dudi neuteup. Bari tuluy malik mukakeun pantau tukang. Silahkan. Bertiga di muka toh masih bisa. Malu dong di belakang sendirian. Seperti pembesar aja. Joki mojang deui. Ya kalau mau pas sesedek boleh aja. Cek Tatang mesem. Nggak apa. Pokoknya asal sampai. Begitu toh.
Ceknya mojang, bari mukakan pantau mobil. Gek diuk gigiran Dudi. Hiak, ambe sengit minyakna ngaliwat karena irung. Marangan, jorelat kicepna bangun nunang tanggeget. Gebrug, pantau dipenetken. Gleser, piat maju halon melah angin. Sudah tingkat berapa? Cok tatang bari malik ngareret. Nah, abdi. Cok nyemojang. Gening tiasa suna, cik tatang deui. Atuh dah di Bandung abdi oge. Ah, sok bohong. Gening tara panggih. Kita di Cianjur. Ya Allah, kutan teh mojang Cianjur. Ah, gening mangkuk ramah katinggalna di Purwakarta. Dudi milu nyarita bari ngaret kanu diuk gigireunana. Eh, duka nincang oge teu acan pernah ke Purwakarta mah. Nolares. Muhun. Tuh, pertanyaan tadi tadi walon. Cek tatang megat kalimah. Kumaha, kumaha. Pertanyaan ti dia ye, numimiti. Ah, abdi. Muhun, yuk. Ah, duka hilap deui. Naon teanya. Tos tingkat sabaraha. Ah, nami tingkat hiji di Fakultas Ekonomi. Dat keneh geuning ceuk Dudi seuri tah kitu euy Dud seuri-seuri atuh ulangan haseum bae gawe teh ceuk tatang raos seger upami tengah dinten mah ceuk nyimojang naon haseum ceuk tatang buahan matak seger soteh pas semua nu haseum mah sebal wae nu aya tatang seuri. Gening sakitu marah mae na. Teu kucem teu haseum. Teu haleungeum-haleungeum acan. Ceuk nyimojang imut bari ngareret. Atuh serek bae padu teuteup jeung Dudi. Murikat ditungkup ku tungkul. Bari papada bangun nutuluy ngahenang. Nusa urang nyereset ngendageun hate nembus ka tukna jajantung. Nusa urang ngalenyap nambag kana hate nu geus eusi. Nyentug kana jajantung nu gudawang ku kamelang. Ana cengkat wungkul kahudang kasuat-suat rusras inget kanu dipake berat palias make kudu udara janji ngelemar pedah gok manggih nu anyar sedeng nu aya digigireun tungkul bangun nu katiruk jajantung ngararasakeun sumarambahna peurah nu geus mapay bayah tuluy ngumpul minuhan ilengan hate nupi di Jakarta sareng sepuh. Cuk tatang nguraikeun jemplingna nu papada ngahenang. Saha abdi? Inekos abdi mah. Nyimojang cengkat bari ngareret ka tatang. Sedeng ramona nu malancrit ting arukeuy ngurutan tas nu aya dina lahunanana. Atuh sanes di asrama nya, cuk tatang. Sanes margi karaos asa bebas teuing. Atuh resep dikurung kami gitu mah. Maksud teh ulah teu aya teuing nu ngaping. Diwargi atuh panginten ini kos teh nya. Sanes ditilas rencang sapademelan papi. Eh, bade di mana liren teh? Cekap atuh di dia oge. Nyimojang bangun nu beurat rek papisah teh. Teras bae atuh ngiring ka Bandung. Cuk tatang bari ngerem mobil reg keureun. Bade teras ka Bandung nya. Cek nyimojang bari mukakeun pantau mobil. Jurut turun. Mohon, mohon. Nuhun atunya. Cek nyimojang imut bari panona neuteup ka Dudi. Mohon mangga bilujeng tepang deui. Cuk tatang bari rada ngacungkeun leungeuna. Nu dibales ku nyimojang ku ngacungkeun leungeun bari imut manilalem. Sedang Dudi semet ngahaneng. Telemek teu nyarek. Kanu imut mileuleuyankeun semet ngareret. Bari biwir balem kawas nu dikonci. Rek ngucap asa bareurat. Angan enek asa kasurungkeun ku kamelang nu ngalangkang asa marengan.
Gelis euy. Cuk Tatang bari ngaret ka Dudi. Naon gelis? Anu bieu. Bogohnya. Geuning cana naon geus timuruan? Timuruan. Lain si Dudi atuh ari make kudu boga pikir mi dua mah. Tapi ari hate mah aya saresetna nya. Ah, balak kawe euy. Apa nyeri ku awewe cagerna deui oge nyakudu ku awewe deui. Itu lain. Teu nyeri jeung teu rumasa dinyerikeun ku awewe dewek mah. Ah, syukur we atuh ari kitu mah. Mana bebas. Naon bebas? Nya bisi si lain bogoh kanu bieu. Hiji ge can kalakon, mana komo make dua. Jeung ongkoh asalin turunan dewek mah. Kana lacur mah nya bua. Beh. Komo jauh. Dudi balem. Atuh pok deui Tatang nuluykeun carita anana. Nya karunya we dewek mah kanu bieu teh. Heuh karunya hartina meureun cinta. Cek Dudi mekat kalimah. Lain kitu. Ngan eta bae beda reretna jeung keletna ka ilaing mah. Cek Tatang deui. Ari kitu. Nya siga nu neundeun hate ka si laing mah. Lah. Ku hanya kal bae teu kungsi nyaho heula ngaranana bieu teh nya. Ko teu teu ari atuh. Ih, pugu parlu. Keur pipanyakiteun nya. Pitambaeun mun rek oge. Geus ah euy, Tang. Bet ngadon lompat ka nu lain-lain ilaing mah. Dikitukeun teh Tatang repeh teu ngomong deui. Hawa Jakarta mimiti karasa ngalekep kahudang ku panon poe nu beuki luhur. Mobil terus ngagleser ngadon mapai-mapai deui jalan nu geus kasorang. Itung-itung malikan kapanasaran ka nu lebeng di teangan. Malah aya kalana mobil eureun salila-lila. Panon mencerong kalebah ramena nu lalar liwat. Tapi anger nu diteangan teu kapanggih. Nu puguh ukur ngahudang nambah kamelang. Pedah we eta mah kapaksa kudu mulang bari ngalong kewang. Ukur mawa carita nu teu kapapai nyatana. Aduh kanca. Cak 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 cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insya Allah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. I carita urang tunda di hanjuang siang, tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.